Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bertemu kembali di Sabtu kedua di tahun 2022. Mudah-mudahan di awal tahun segala apa yang kita harapkan dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwaji wa zurriyyatihi wa ahlihi al-kiram. Khususan ila masyayikh wa hadir bayu wa kemaidatul amal wa al-tizantri. Jadi khusus sahibul kita hazal kitab syurga wa al-tadbani. An Allah yafillahu ma'adallahu alihi wa ala jaman jimatun in barakatihi wa barakatihi wa du'aihi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فاتحة كافي أما نتجاسى حضور كرتايا عذر. Mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, kemarin bosnya tambah dari. Bismillahirrahmanirrahim. Namaina. Kamanawa. Salafun as-salihin. Abdi niat ngaji. Seperti niatna. Para ulama. Salafus salihin. Hadiah istimewa untuk Kang Dang karena ngis dua kali ngebejaannya. Iya, hadiah istimewa. Beliau nernak lauk emas. Dina kita dicarioskeun bahwa kecerdasan itu aya dua. Kecerdasan otak dan kecerdasan ruhani. Jadi ayah kecerdasan otak, ayah kecerdasan rohani. Ayah satu pasang, iya samemeh masuk ya. Ada satu pasang keluarga, awewena sedang lalakina rada goreng. Disebut ganteng ente. Ngan eta lalakina resep ulin, diunggal pengkolan. Boga kabogoh. Awewena sadar. Menggunakan kecerdasan rohani, mungkin ini adalah dosa saya, dihukum oleh suami resep ulin. Batur ngararomong cek, ente gelok gitu, ente panas cicing baik, ya mungkin kuring boga dosa, bet. Dihukum ku Allah kia daripada dihukum di akhirat, itu kecerdasan rohani. Kecerdasan rohani. Lamun Pak Tisna tema bahwa ayah Pak Tisna di Malaka ayah jalmi nyari osia ayah minantu naeta Pak ente sieun gitu bapak nikah baik minantu bapak engke ngawin nyandungkeun anak oh untuk mesti bere elmu anak lah gitu tah eta kecerdasan rohani menanti mandur ni haji sabar. Nah, ya padahal ayah kawa ini tetap nyawa lo alam benar duk antep itu baik apa jalan cikannya. Nah iya tak iya ya eta awwt
Arek nyese, nyese teh karagasi. Begitu arek nyese karagasi, ieu teh istimewa untuk andang. Tolong, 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 minta tolong. Di teangan kak kidul kaler wetan kulon teaya jalan nih. Tapi suara terdengar, tolong, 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 terus tolong, tolongan. Begitu seret, asana mah dihandap. Pas ditinggali, ternyata laut emas ratinian batu. Jadi berhujan, batu murah kehandap, nindihan laut emas. Pas ditinggali, laut emas. Tolong, cek, tolongan, abdi dipeting, yuk ketindihan batu. Lamun, cek, tolongan, abdi. Akan saya beri tiga permintaan. Nah, iya tiga permintaan. Iya lo emasnya hiji atau kok lo emas telepon saya? Kos mangdang, saya nggak ada rendah. Saya empat. Tiga permintaan. Nu benar, semuun. Abdi manulungan ente mengharapkan sesuatu. Ika aja ente mengharapkan, nah abdi arek merek. Aina ditulungan, begitu ditulungan, alhamdulillah aja aina mangga minta. Tep ingat, aina kosong dinyerikan kusa laki, aina mah minta wajah lupang, kulis-kulis. Nah, sugan besa laki, teh minta berfling. Ya, gitu aina. Lalu abdi nyumunkan singgelis. Tapi aja, satu permintaan dicumponan 10 kali lipat, pasti dia mah salaki. Lamun eceh aya na geulis salaki gantengna 10 kali lipat. Kumaha anu kecerdasan rohani? Biar yang penting saya cantik walaupun lalaki ganteng. Cek. Lalaki na geus nyisiran mah ada kaget. Geuning aing jadi kaseung kieu. Waduh bikin laku ya aing. Kitu tah. Awena kaseh. Nu kadua hayang naon ceuk? Hayang duit. Teu kalau baksa miliar we. Wayahna salikir ce di imah ngadadak boga duit 10 miliar. Wias. Dias 1 miliar. Itu nu keur nyisiran agak duit batak 10 miliar. Subhanallah, ieu ge di mana ceuk salatina? Nu terakhir naon ce? Menta setruk keringan. Ieu kecerdasan rohani. Menta setruk keringan. Begitu rek setruk keringan, atau ringan setruk, nah, atau lu di imam modal 10 kali setruk. Nah, iya karena kecerdasan rohani ku permintaan atau doa laut emas. Mudah-mudahan mangdang jadi loba harta na ku dongeng iya ayat dina kitabna, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Lamun urang sarua yang barokah hayang loba harta wayahna urangnya kudu mancing kak emang undang. Sebab lauk ngadoakeun di dahar ku jamaah jimatul. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fakirun lan wong fakir. Nomor dua, layas alukan ora punta penta sebab fakir. Wa in mu'tia lan lamun den paringi sebab fakir. Ahaza maka ngalap sopa pakir. Pahaza maka utawi utawi iki iki si pakir. Iku ma'al mukorrobi sartani malaikat mukorrobi di jannatil firdaus indalem surga firdaus. Ya siji ilmah. Nomor kedua, golongan jelema fakir adalah fakir nu tarap uta penta. Tapi lamun dibere dicokot. Lamun nu kamari mah jelema tarap uta penta. Tapi dibere geh teu dicokot eta mah. Ibrahim bin Adham asana urang mah moal asup ka golongan nu kadua ngaran dibere teu dicokot mah. Ya. Aya oge teh dicokot kantong mah pasok ditodol turul keun alim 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 bawa kantong mah mangga ka kantong we wios wios teh nya. Nah ieu mah tarapun ta penta tapi
diberi mah dicopot. Maka itu pakai judul anu tadi di SMS, aya orang kafir tapi menjadi pilihan Allah. Subhanallah, orang kafir kok jadi pilihan Allah? Enggak, orang baca keterangannya di kitab Nusajid. Hikayatun Bahram al-Majusi. Qala Abdullah bin Mubarak hajaztu sanatan minas sinin. Fakuntu fi hatimi Ismail. Fanamtu furaitu fil manam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Idza raja'tu ila Baghdad fadkhul fi mahalati kada wa kada waqtu Bahram al-Majusi." Waqra'uhu minni assalam wa qul lahu innallaha ta'ala radin anka. Dikisahkan Abdullah bin Mubarak suatu saat melaksanakan ibadah haji. Sering Abdullah bin Mubarak melaksanakan ibadah haji sering. Namun dia orang haji aneh. Sering. Nah, resepnya Abdullah bin Mubarak lamun gergala haji, palebah di Masjidil Haram itu ngalabakeun toa. Mantap, ada pertanyaan di kitab fikih mah. Lamun urang keur di Masjidil Haram anu dilombakeun apakah maca Quran, apakah sholat sunnah, apakah tawaf? Maka ahli fikih mengatakan aksir at-tawaf. Lombakeun tawaf di Masjidil Haram. Naon sababna? Maca Quran di mana saja bisa. Sholat sunnah di mana saja bisa. Tapi tawaf hanya di Masjidil Haram atau di Ka'bah. Cuma di sini tawaf. Teu aya tawaf di mana-mana. Bahkan di Ka'bah, ieu pikeun jalmi nu arek kadari tu ieu jamaah. Baik jamaah haji ataupun umroh, ngan moal di bejaan kabeh. Aya hiji makom istijar. Jadi di Mekah, di lingkungan Masjidil Haram aya makom istijar. Naon makom istijar teh? Hiji tempat para ngi minta duit. Jadi seluruh ongkos-ongkos ibadah haji supaya dibalikkan dari secara cepat. Aya tempat tak aya di bejaan Musa bukan jeung Rasul ngan ieu Musa salasanatna. Teu bisa dibejakeun di tempat ngaji, kudu aya perorangan-perorangan. Secara khusus tawajud. Jadi aya hiji tempat ketika dibere nyaho ta eta nyaho pasti. Disimpuring lain hiji dua para kiai nu kadarieu anu ijajah makom istijar. Ya termasuk lobalah para kiai. Jadi makom istijar teh khusus ya Allah abdi ka dieu ibadah haji make ongkos. Teu kudu dicaritakeun ongkosna mah meunang ngagedekeun sawah kitu nya. Ngan supaya ieu ongkos dibalikkeun deui ku Gusti. Maka secepat itu. Bukti di dieu jemaah ayeuna ieu. Pernah aya orang tua jemaah pas-pasan berangkat begitu balik aya nu nawarkeun empang. Teh hayang ngajual ka manehna? Ieu abdi mah teu gaduh hartos, wios teu gaduh hartos ya. Empang bara hektar dipanjer 3 juta jadi milik manehna. Mayarna ku nyicil hasil eta empang. Ieu ngaranna makom istijar. Ketika di bejaan atuh langsung tahu. Ya, ngan teu meunang dibejakeun kieu. Kitu tah. Ngan nyaho artinya nu arek ka ditu bae umroh atau ibadah haji silahkan datang secara perorangan utama itu. Geuning aya ilmu nu kitu teu meunang diumumkeun sebab ketika urang can kabayang ka ditu di bejaan tungtungna acak-acakan. Anu teu ka ditu ngabejaan deui ngabejaan deui palebah mana teu nyaho. Tanyaro, tapi ketika nu hari kaditu dibere denah petana tah ieu maka pasti padalanya wae. Karena makom istijar khusus masalah minta fid dunya hasanah. Itu salah. Emang dipersilakan walatan sana si bapa minat dunya ulah dipohokeun bagian urang hirup di dunia adalah urusan dunia. Sebab urang kaditu ge make ongkos. Nah ya Abdullah bin Mubarak toak. Begitu toak seret pasatan tu fi hatim Ismail.
lamun anu ngetrem mah hijir Ismail. Pasatan tu fialki min Ismail. Murid istirahat di hijir Ismail. Hijir Ismail ayat 2 anu diungkapkeun di buku-buku fikih. Hiji di bawah hijir Ismail. Hijir Ismail itu adalah tempat baheula Nabi Ismail nyancang onta. Di bawah hijir Ismail ayat 400 makam para nabi. 400 makam para nabi. Dirakuan sakitu jeung 400 rahasia Allah. Rahasia Allah sebab para nginep teh naon-naonna? Mina itu kalahmin. Karahim. Mina itu seperti rahim. Mina seperti rahim. Artinya rahim muat saurang, muat dua urang, aya nu genep urang kan orang di jero beuteung. Artinya mina seberapapun asup termasuk kita jadi saya. Kemudian di hatimna, hatim Ismail itu aya hiji pintu anu tanpa diketahui oleh mata urang, yaitu pintu langsung asup ka surga Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun kabeneran aya hiji jalmi alus hatena bakal ngarasakeun tiisna tina eta jero hatim. Padahal naon teh pager. Ya, pager tina naon tembok lah cukurang mah. Agar dina tembok tapi ayah nembus ke surga Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika istirahat hijir Ismail kan duhurna teh pancuran emas. Jadi lamun hujan itu jamaah kabeh dikaluarkeun imam bae hujanan. Jadi di ditu mah lamun hujan teh perebut. Sebab cai berkah. Hujan teh cai berkah hari urang mah perebut tu lumpatan bunga hujanan. Tapi datang di ditu ai batur mah lumpat hujanan hari urang mah bunga hujanan. Panam tu kemudian di atuh lebih mubarok seret kasarean. Begitu kasarean panam tu faraid tu fil manam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika tidur melihat datang Rasul nyamperkeun. Rasul datang kadinya, begitu datang kadinya, qala iza rajata ila Baghdad, wahai Abdullah bin Mubarak, ketika anda pulang ke negeri Baghdad, fadhul fi mahalati kaza wa kaza, maka carilah di satu daerah nama Bahrom al-Majusi, orang kafir Majusi yang menyembah sedek. Setelah sampaikan ikra'is salam min Rasulillah, sampaikan salam dari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, sampaikan wa annallaha radin anka. Becakkan Allah ridho terhadap Bahrom al-Majusi. Bayangkan orang kafir. Nah, begitu pantabahat lilir. Astagfirullahaladzim, la haula wala quwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Tidak mungkin ieu mimpi ti Kanjeng Rasul. Ku Rasul kirim salam ka orang Majusi, Allah ridho ka orang Majusi. Akhirna patawaddo tu wudu deui Abdullah bin Mubarak. Mangga Gus Asman bajero. Bajero berkah. Begitu wudu tawab deui. Sanggeus tawab pagolapatna annuhas. Teu kuat tahan sare. Sare deui. Da jalma kan lamun. Udang-udang subuh lah. Udang-udang bang. Pindah deui ngaringkuk deui. Kan lamun santri kan ditu. Teu pindah deui ngaringkuk deui kitu. Emang geus biasa. Nah, eta tos tawab teh sare deui. Begitu sare ngimpi datang deui Rasul. Ya Abdullah bin Mubarak, manakala anda pulang, cari satu kampung, tanyakan nama Bahrom al-Majusi, salam dariku dan Allah ridho kepadanya. Wudu dai, tawab dai, sare dai, ngimpi dai. Yakin ini adalah impian dari Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan ar-ru'yah juz'un min sab'ina juz'an min an-nubuwah. Bahwa impian adalah satu juz dari 70 juz kenabian. Jadi impian itu adalah
juz dari kenabian, sebab nabi mendapatkan wahyu adalah pertama lewat ar-ru'yatus shalihah, impian yang nyata. Mantap di sini kuring kemari peting mimpi. Mimpi di buruan ngobrol, mantap berpeting ngobrol di buruan. Jadi ngobrol di buruan, ayo kapal turun. Itu kapal turun. Oh iya ya kapal turun. Jokowi turun. Begitu Jokowi turun mau lauk lele gede. Dicekel kemanena ieu hadiah jam jamaah haji batu. Masya Allah, cekurik ieu jamaah haji batu diberi hadiah. Hadiah lele, sanes-sanes itu mangka. Jokowi batanya mere lele doang. Yang mudah-mudahan seluruhnya berkasih para mobil kapihan. Amin. Tugas boga mobil sing nambah deui. Itu. Bayang nyadung sing kada lakur. Aduh ya Allah. Nah, sampai sakit itu teh. Terus balik, pas balik benar ka Irak ka Bandar. Gitu. Asup dari Cilembur, naros-naroskeun di mana kibahrom-kibahrom aya. Oh, kibahrom teh lamun ceuk urang mah tuh. Di ditu tuh. Lamun di dengklok mah di dukuh. Waduh, jadi haji ade jadi kibahrom ya. Ya. Atau lamun di kosambi mah di ditu tuh dipilang. Dagang orea di bahrom teh. Jadi orang kafir. Masya Allah, sanggesnya gitu, hal anta mahram, apakah anda adalah mahram? Naam, sanggesnya ditanya, naam, hal inda ka'amalun soleh inda Allah, apakah kamu punya amal soleh, amal yang baik menurut pandangan Allah? Kumaha, ceketaki mahram, iya, saya punya amal baik, naam amal baiknya, kuring osok nginjem-nginjemkan duit, 1 juta, lamun balik kudu 2 juta. Kumacet eta Abdullah bin Mubarak pahada rono itu adalah haram. Sugan aya keneh oh aya naon li banatani wa banin kuring boga anak awewe 4 talaki 4 anu 3 dikawin-kawinkeun adi lanceuk kawin ka adi lanceuk naon sababna di dieu masyarakat malarat kabeh kawinkeun teh adi lanceuk jeung adi lanceuk pesta lewat aturan majusi. Kumacet Abdullah bin Mubarak hada haram itu juga haram. Terus bertanya-bertanya, nu terakhir ayah kene, ayah kuring boga anak awewe panggelis-gelis nah diberikan ke anak kuring ho, dikawin ku kuring anak naga dikawin ngundang 2000 undangan pesta besar-besaran malam pertama kuring arek sare kada haram balantak di ruang tamu pas arek rep lampu anu geus bareng nyala. Ternyata itu adalah awewe muslimah mingka di golongan anjeun wahai Abdullah bin Mubarak. Kukuring ditingali, sanes ditingali di pareuman mangkat balik. Kuring ngedang deui, pas ngedang hurung deui. Luak lieut mangkat deui sampai 3 kali. Kuring curiga bahwa ieu awewe adalah mata-mata copet. Maka dituturkeun ku kuring. Begitu dituturkeun seret masuk ke di kampung, begitu masuk ke di kampung imah reot begitu asup eta awewe di jero ayat 3 budak leutik carerik ma mana lapar mawa naon ti imah bahrom mawa naon kadenge ku kuring carikna eta budak kalaparan mawa naon ti imah bahrom cek ibuna nyarios ma erat menta kaki bahrom anu benar-benar eta jelema orang kafir majusi izin ka Allah lamun emak menta. Maka seketika itu kuring balik lompat ngawadahan kue dina nampan ngawadahan sangu jeung sajabana mawa duit ngalaksanakeun kahayang manehna dibawa ku kuring langsung sanggeusna dibawa diketok pintuna tong-tong assalamualaikum. Ayo naon, nih makan, makanan dari saya. Ridho, benar-benar ridho. Duit tak naon na diberek. Sanggesna kitu, dahar ngeneh. Kumaha Abdullah bin Mubarak. Inilah yang menyebabkan Nabi Muhammad kirim salam. Emang ada apa? Saya sedang melaksanakan tolak. Kemudian saya tidur di Hijri Ismail. Datang Nabi sampai 3 kali. Kirim salam kepadamu dan Allah ridho terhadapmu. Akhirnya
eta Bahrom al-Majusi nyarios, nyarios nakumat. Ajarkan dan talqin saya dua kalimat syahadat. Akhirnya mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Begitu beres mengucapkan dua kalimat syahadat berbarengan dengan keluarnya nyawa. Langsung di pandian disolatkan ku Abdullah bin Mubarak. Artinya di dia aya unsur orang miskin tadi tuani menta. Tapi ketika dibere diterima, maka ia nunarimana walaupun fakir akan hidup di surga Firdaus beserta malaikat muqarrabin. Anu merekna jelas-jelas mulia. Duluk Allah ridho. Ku urang bisa ditarik benang merah. Sakitu orang kafir mesti dekah. Allah ridho atuh komo meureun urang. Komo urang. Walaupun sedekah cuma satu pisang. Satu pisang. Sampai aya seorang waliullah babaturan Rabi Abdul Adawiyah keur sakaratul maut seseria. Batur mah ceurik ieu mah seseria. Seuri terus begitu di naon ngaranna teh dicabut nyawa seuri. Kabeh para wali baturna aneh ieu mah. Lain senyum malah seuri. Begitu seuri menang tilu poe urang tanya. Ditanya kabeh sepakat penting eta urang ngalongok ka kuburan nanya. Ditanya lah ka kuburan, kunaon waktu sakaratul maut seuri bahkan geus maot nageh wajahna sigan seuri. Jawabna kuring getol sedekah tiap subuh. Ini tiap subuh nyekel roti. Lamun Kanjeng Rasul makan sedekah teh subuh jeung samemeh sare. Jadi begitu hudang subuh sedekah kasabae nu pertama makruh. Nu kadua samemeh sare walaupun satu biji kurma. Nah, kuring tiap isuk sedekah asal anu liwat bere. Nah, dina hiji waktu eueuh nu liwat aya ge anjing. Kuring dibere roti. Kunaon ieu nu sedekah ka anjing anu ngabukakeun pintu surga mantap kuring hayang seuri. Sebab sedekah ka anjing mah geus teu inget-inget. Itu model urang lah lamun sedekah ka ini moal inget. Tapi lamun sedekah ka jahe itu rada ingat sebab sedekahna rada gede, imahna ge hafal, nini-nini mah moal ditanya nomor HP gitu. Nah, eta. Jadi kisah nomor kedua bahwa malaikat ieu jelema fakir teh bakal hirup di surga Firdaus beserta malaikat muqarrabin. Sekilas saha malaikat muqarrabin teh tadi dia aya. Urang lamun pelajaran di umum lah di masyarakat pasti ieu. Pasti nyanyi teh Jibril, Mikail, Israfil, Israil, Munkar, Wanakir, Rocky, Batin, Malik, Ridwan, geus umum. Nah sabenerna mah malaikat yang pertama kali diciptakan oleh Allah adalah al-malaikatul kiramil arba'ah. Malaikat yang diciptakan yang paling mulia oleh Allah adalah malaikat opat. Al-Qur'anna ge ieu kan. Malaikat opat. Malaikat opat sanggeusna Allah nyiptakeun ti nabieun, ti ulamaeun, ti syuhadaeun. Sebab Allah nyiptakeun Nur Muhammad sanggeusna keur ngaca ku Allah dipanggil. Hai Muhammad, menghadap sini. Begitu eta Nur Muhammad nyahareup Allah, gemetar seluruh tubuhna ngaluarkeun tetesan-tetesan keringat. Tetesan keringat nu kaluar ti dada itu bahan menjadi para nabi, para syuhada, para ulama, para solihin. Nah sanggeusna kitu teulila Allah nyiptakeun malaikat Israfil. Jadi Allah nyiptakeun malaikat Israfil. Malaikat Israfil. Tukang naon cenah malaikat Israfil teh? Tukang niup sangkakala. Nah, malaikat Israfil lamun diceritakeun panjang lah.
gede na malaikat Israfil, lamun cai laut dan cai yang ada di daratan teh bengawan yang sajabana dibahikeun ka sirahna, moal aing ngurang bisa eta cai laut. Berarti gede mereka. Ya Allah. Nah, dari ujung rambut hingga ujung kaki pinuh ku rambut. Pinuh ku buuk. Pinuh ku buuk. Buuk na loba. Malaikat Israfil. Pinuh ku buuk. Nah, sanggeus na kitu. Sanggeus na pinuh ku buuk, Yusufillah. Bikuli lisanin bi alfi alfi. Nah, setiap buuk ngabogaan lisan, ngabogaan mulut, satu rambut ngabogaan mulut, dan satu mulut membaca tasbih dengan 1000 bahasa. Bahasa diurang dagingan barahan, satu rumput ngabogaan 1000 bahasa. Kemudian wayahluku min nafsihi alfu alfi malakin, dari dirina malaikat Israfil Allah nyiptakan 1 juta malaikat. Ia 1 juta malaikat disebut dengan malaikat Mukorobin, malaikat Hamalatul Arsi, Anunanggung Aras, malaikat Mukorobin. Bentuk dan wajahnya sama seperti malaikat Israfil. Ia kan mulai dari pelajaran umum. Akhirnya kita keluar. Nganu kamari, nu kamari anu karamenta, rejeng, bere, henteu, narima. Diasupkeun ka surga berbarengan dengan malaikat ruhani. Sanggeusna malaikat Israfil diciptakeun 500 tahun kemudian, kakara Allah nyiptakeun malaikat Mikail. Kajak 500 tahun, sanggeusna malaikat Israfil katarak malaikat Mikail. Baraha kacekna 500 tahun setelah Israfil. Masya Allah. 500 tahun. Sami rambut. Rambutna terbuat tina jafaron. Terbuat tina jafaron. Berjuta-juta malaikat. Sampai senat itu. Ia malaikat Mikail ngatur. Ngatur naon. Al-amtor wal-arzah. Ngatur hujan, ngatur rizki, maka siapul jin kejeroh, ngatur hujan. Malaikat Mikail hujan bener ya, jadi hujan seluruh tetesan-tetesan hujan dalam jangka 1 tahun barang triliun ia tetesan gak hafal. Di Indonesia para kubik hafal. Masya Allah, ia Mikail nih. Lamun jeung urang mah menteri pengairan, itu ya. Menteri pengairan, menteri pengairan mah regasi urang teh nyaho. Ia mah nyaho. Menteri pengairan dan al arzak anu ngatur rezeki. Jadi lamun urang hayang lancar rezeki, hadorotna ka malaikat Mikail. Lamun anu nyawah, hadorotna ka malaikat Mikail. Sebab malaikat Mikail sanggeusna proses beberapa tahun ku Allah nyiptakeun jutaan malaikat karbiun wajana percis seperti Mikail. Ia karbiun ditempatkan ke malaikat Mikail di berbagai tempat, salah satu nah di setiap tatangkalan 1 malaikat. Setiap 1 tatangkalan ngapa tatangkalan 1 malaikat tuh mata kurang kudu baik ke tatangkalan teh gitu tah. Tangkal ieu kudu baik, tangkal ieu sebab setiap 1 pohon itu 1 malaikat karbiun. Masya Allah teh. Entah arek ngabacok tatangkalan izin heula hampura bisi malaikat keur sasandarean di dieu hampura abdi mah dititah ku Pak Haji Wahidin bisi urusan kurang puas mah ka ditu we ka ilahna. Mantap di Jawa kan di Wirboyo itu Gus Masum nu pake tetengenan setiap ayat tetangkalan nu angker-angker sebab kan baheula asal ngetan tal angker celina gede sebelah akhirnya Gus gimana pokona di Jawa Timur atau di mana bae bejakeun Gus Masum akhirnya setiap nanti
luar ketangkalan kada urang harus aya tangkal buta-buta atau naon hese. Abdi dititah ku Gus Kasim, aya urusan, silakan ke Gus Kasim. Gitu. Tah ajeun nu ieu teh mesti aing ka Gus Kasim bunga. Masyaallah, gitu. Gus Kasim mah Gus Kasim. Ya, sebab kuring boga baturan. Ya, boga baturan. Kiai ayeuna di nanti itu di Bantaran teh jenang ya di musim nggak nyampe dari tanah di Jawa, woi itu nggak nyampe, nyampe ditantang pokoknya siap penting woi bakal diteangkan akhirnya kuring nungguan haji musim siap penting bisa didatangan tungguan ya sudah tungguan. Nah jadi lomba cerita-cerita itu akhirnya Gus Masum lah yang menjaga mengkaper sahabai masyarakat luar tangkal di sisiun silahkan. Sebab kemari di simpuring waktu ka Indra Kila di Majalengka ge aya izin tatangkalan teu bisa dituar sampai pipan tenaun asal dituar kaluar hileud segede anggel, kaluar hileud segede anggel kitu nya. Jadi lomba anu nunggu-nunggu. Nah di samping malaikat aya setan-setan anu nungguan. Jadi urang mah keur nyaritakeun malaikatna. Jadi malaikat Mikail tugas ngatur hujan, kemudian tugas ngatur rizki. Jadi lamun urang telat rizki, tinggal ngomong ke malaikat teh, masih ya, rizki kuring telat ya. Kumaya. Nah, saya tadi langsung berumpul-berumpul lomba nu majahit ke lurah wariat. Tah kudu wayahna ka malaikat Mikail gitu. Nah, terus tatangkalan seluruh tatangkalan dibere malaikat-malaikat nu ngajagaan. Mantap teh sembarangan. Teu sembarangan. Arek nyawa teh sembarangan di sawah teh aya. Keur mah aya jampena lamun anu nyawa ieu. Setiap nyawa satu ceblokan teh aya. Subhanal baitsil waris, subhanal baitsil waris, subhanal baitsil waris. Jadi setiap urang nandur, nandur ieu. Sebab di Jawa Ki Haji Iskandar, Ki Haji Iskandar itu termasuk Gus Maksum itu menjadi teladan di Menteri Pertanian sebab bagus terus sampai di Simpuring dipanggil terus kaki Mas Luri di Jawa Tengah itu satu hektar di orang keluar ya satu hektar itu satu sawah itu satu hektar baheula 30 juta diborong satu hektar diborong lamun di itu tebas katanya hektar. Nah ternyata ketika melak di awalnya cuma 9 di pojok ada 9 bacaan subhanal baitsil waris, subhanal baitsil waris, subhanal baitsil waris, subhanal baitsil waris, 9 titik. Kali itu nama terserah, yang penting urang we tah. Di simpuring mimitian tandur gitu nya. Nah, mimitian tandur teh bacaanna subhanal baitsil waris. Subhanal baitsil waris. Subhanal baitsil waris 9 titik. 9 titik subhanal baitsil waris. Subhanal baitsil waris. Subhanal baitsil waris. Setiap urang ka sawah nu pertama kali ditempo eta nu salapan. Terus diomong ka nu salapan, kan geus mireuk siga mah. Nah, wayahna kabeh anak buah maneh jaga kumaneh. Tah ieu kumpulna malaikat dirinya. Urang mah ditinjau dari sisi malaikat lah. Jadi setiap satu pohon padi ada satu malaikat. Setiap satu pohon padi ada satu malaikat. Mantap we pare malaikat keseleun ka jalma nu tarajatan. Kuaing di dagoan bae mah baca katan teu mere. Tuh kitu. Kuaing di dagoan aya hama disingkirkeun jeung sajabana. Subhanal baitsil waris, subhanal baitsil waris. Tuh ih, Pak Kiai, iya mah berit menjadi masalah. Nah, lamun berit, karena yang malam Jumat ya dorotan baik, saya berit. Nah, saya berit itu ayahnya di Cirebon, di Kedongan, di Oyotna, Ki Said Agil. Jadi, Kiai naon hilang. Ki Abu teh paling senior di Cirebon adalah setiap anu hafalan keluar di Cirebon pasti menang. Nah,
dijajah di Ki Abu. Nah, Ki Abu lengket jeung almarhum abahmu tadi. Abahmu tadi waktu dere Pak Izi aranan mengajina abahmu tadi. Jeung abahmu tadi Kiai masuk aya beurit di dieu aya. Kitu we ka Syekh Beurit. Syekh Beurit teh saha? Eta yeuh teh Kiai. Jadi Kiai tapi disebut Syekh Beurit. Sebab setiap jelma nu datang ka dina menta jampe beurit. Asal ka Kiai eta nya geus bejakeun bae ieu mah salah abah. Eueuh beurit eueuh. Beurit teh wauheuh. Ah, urang jauh ka ditu mah Ustaz Saim bae, ieu saeuh Ustaz Saim. Ceuk beurit aing arek Ustaz Saim arek kitu lah. Ya Allah, kuring ka ditu. Ka ditu. Ceritana tadi itu terus ya. Begitu tadi itu jeung Haji Janur terus ternyata bener aya Syekh Beurit ya. Makamna Bapak Rendeng jeung Kiai pokona pondok pesantren Gedongan lah kang ngaji hafal Gedongan pondok pesantren Gedongan liwat tangkal-tangkal bawang kedah liwat punceun-punceun aja eta orang umur sebab pernah ayah menerobos kadinya ternyata begitu nuar sebab di eta makamna keluar hijita tangkalan bucan pernah ayah tangkal pos itu disebut teh tangkal beurit. Jadi tangkal lamun ku urang dibawa sajengkal teh teundeun di imah mulai beurit, teundeun di sawah mulai beurit gitu tah eta sakri nak para ulama ahli-ahli Allah disyukurin ka ditu. Terus dipasihan. Aya nu nalonong henteu izin lah ka orang lembur kuburan beulah buruk gitu. Nah, urang balik deui. Mikail ngabogaan jutaan anak buah ngaranna Karubiyul. Sanggeusna Mikail 500 tahun kemudian Allah nyiptakeun malaikat Jibril. Tanah yudang ayah Jibril lah. Jibril, Mikail, Israfil. Kadang Israfil lah, Mikail, kadang Jibril. Nah, 500 tahun setelah menciptakan Mikail, Allah ciptakan malaikat Jibril. Ceritana panjang Jibril, ngan setiap hari malaikat Jibril silap. Silap kanawan. Silap kabahrun nur. Lautan cahaya. Silep ke lautan cahaya. Lain laut anu biasa. Lautna teu katingali ku urang. Ieu malaikat Jibril satu harina silep 370 kali ke lautan cahaya. 370 kali silep ke lautan cahaya. Begitu silep seret paida sapoto kullan janahin alfa alfi qatratin. Maka 1000 tetesan keluar. Dari tetesan itu Allah menciptakan ribuan malaikat. Disebut malaikatnya adalah ruhaniyun. Gitu. Mantap muka mari anu pertama itu kan la yakhudzu bahaza ma'ar ruhaniyun. Ya. Jadi orang yang fakir teminta dibere nolak asup ka surga beserta malaikat ruhaniyun. Tangga di muka ayeuna gitu ya. Beserta malaikat ruhani anu wajah dan bentukna sama seperti malaikat Jibril alaihissalam. Sanesna kitu malaikat Jibril. Kemudian Allah ciptakeun malaikat Izrail. Izrail sami mabukaan jutaan anak buah. Jadi lamun nyabut nyawa teh teu malaikat Izrail. Nges tinggal kakarak tanda tangan kakarak Izrail asli. Jadi kernarik mah anak buahna. Kernarik disuku terus seetik-seetik. Nges seetik deui tinggal tep kakarak Izrail asli. Lain Izrail asli kabe. Anak buah leta eta. Anak buahna seret. Sebab kan paegi aya nu dikredit kan. Pas urang beli motor kan dikredit. Paegi aya nu dikredit. Paya si guna hula, karena setruk gitu kan. Berarti paya dikredit. Paya dikredit. Emang tuh kan. Jaman kredit. Paya dikredit. Gitu.
nomor kedua, fakir nu teu menta-menta tapi lamun dibere mah dicanda. Nomor katilu, wa fakirun lan wong fakir yasalu kang nyuwun sapa fakir indal hajati nalika butuh fa hadza iku ma'as-sadiqin sartane wong kang bener-bener kabeh min ashabil yamin saking ashabul yamin. Nomor katilu golongan fakir adalah dang mental panas dan pandang mental panas. Nomor katilu jalmi fakir adalah orang yang fakir tapi ketika butuh menta. Jadi ketika butuh anjeuna menta. Awas. Ketika butuh. Butuh menta. Teu butuh teu menta. Ya, aya. Fahada masalikin. Nah, ieu nu butuh menta beserta orang-orang shodiq. Shodiqin. Orang yang punya gelar siddiq akan masuk surga dipimpin oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Menang gelar siddiq teh karena selalu membenarkan tanpa proses. Satu-satunya sahabat Rasul anu selalu membenarkan Rasul tanpa nanya, tanpa ragu-ragu. Nu sejen kadang mendegela, ya, kadang nanya heula. Ieu mah langsung apapun yang dibawa oleh Rasul benar, terutama tentang masalah Isra Mi'raj. Hayu urang kan kadang mikir heula, sakeseuna mikir kakarek membenarkan. Maka yang mendapat gelar siddiq ketika Rasul itu aya yaitu orang yang membenarkan tanpa ada proses apa-apa. Termasuk kadieuna ketika orang itu membenarkan seluruh kaul para aulia Allah, kaul para ulama tanpa ada ragu-ragu. Jadi ketika ulama ngomong, iya, sam'an wa tha'atan. Itu benar pasti. Itu benar pasti. Maka ieu asup kana golongan shodiqin. Kana golongan shodiqin. Orang kan kadang riweuh, arek ngabenerkeun ge mikir heula. Arek ngabenerkeun mikir heula. Seperti halna nu kamari disampaikan ku Ki Ahmad, Habib Ahmad. Tirapuh begitu jarah di tangga bakar imahna. Moal aya jalma nu daek, tapi jalmi anu sadikin begitu di tangga bakar imahna. Siap dibakar we imahna. Itu. Nah, ieu nu katilu menta ketika butuh. Riwayatna aya dina kitab Sahih Muslim. Dina Bukhari Muslim geus keutring dieu riwayat. Jadi suatu ketika baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ngutus satu jamaah wafdun rombongan. Ngutus rombongan ke satu daerah. Begitu ngutus serat berjalan. Pas geus sampai ke tujuan, perbekalan habis. Ngaranana perbekalan habis, kudu dahar naon? Dan tetap manusia mah aya dahar. Nah, teu bisa manusia lepas teu dahar teh. Kecuali memang orang-orang hebat. Urang ge alhamdulillah osok teu dahar lamun geur puasa. Itu lamun teu batal puasana. Nah, begitu seret kabiakin ongkos, maju balik. Pas maju balik kabiakin ongkos. Katakanlah ia disebut fakir, anu butuh. Naros, manil agniya fi hadhil qaryah. Sasi jelma anu paling benghar di ieu desa. Oh, si pulan bin pulan. Didatanganlah pulan bin pulan. Begitu datang tadinya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ayo naon? Abdi rombongan baginda Rasul tas melaksanakan tugas. Terus apa hubungannya dengan saya? Kami semua kehabisan bekal. Badan nyuhunkeun sedekah.
Kumaha cenetan nalagia? Ngeunah amat. Encan wau can naon? Kemudian ujung-ujung menta. Tidak ada. Maaf, saya tidak bisa beri. Masya Allah. Ketika tidak bisa beri, mangkat. Mangkat deh, rombongan. Telilah ya jalmi. Anu tadi dipenta ke merete, mulus betul. Mulus betul. Begitu mulus betul dipencet ke cager, dipok dokter lamun ayah nama ke cager, tabib ke cager. Ayah nyarios bujangna upami telepat mah rombongan tadi duka dia itu bisa nggak jampe bahasa orang mah nggak jampe lah bisa nggak jampe udah kan itu diberi begitu diberi terus walaupun jauh terus diberi sampai begitu sampai assalamualaikum waalaikumsalam ayah punten bapak anu bapak tadi mampir ke bumi seseorang eta jalmina ayeuna gering mulus betul terus naon hubungan jeung kuring menta jampe pangtiukeun pangrukiahkeun cet rombongan utusan rasul maaf saya tidak bisa ngajampe sebab tadi ge kuring menta kadaran tadi bere aduh menta tolong kok ada mah tolong we ieu mah arek kumaha ge tolong lamun keukeuh menta kuring ge menta aya syaratna naon syaratna menta domba wakila eta domba teh hiji wakila dua wakila sepuluh nu jelas riwayat mentana aya siap timbang masalah domba arik baraha akhirnya balik deui kitu balik deui serat teh imana diberena cai segelas tah ieu pertama kali aya ruqyah teh dirinya maka sahabat ngaruqyah henteu dipencet teh naon cukup make cai Fatihah. Jadi maca Fatihah sekali. Aya nu malik, aya nu langsung iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 7 kali, ihdinash shiratal mustaqimna 3 kali. Silakan dijajal dulu. Urang aya nu gering atau kumaha we? Baca Fatihah, bibarokatil Fatihah, pulang min pulang sing cager Al-Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 7 kali, terus ihdinash shiratal mustaqim 3 kali, takarat shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tiupkeun ka gelas. Terus dihidung, cager. Masyaallah. Eta obat. Obat penyakit naon bae? Fatihah. Sebab Al-Fatihah 5 kuliah Fatihah dibaca pikeun naon bae. Lamun pikeun muriang, muriang. Di simpuring boga ijazah di Kiai Hamid. Ciparai. Maka surat Yasin 4 kali. Surat Yasin 4 kali ngan palebah mubin talian. Ya, pan di Yasin aya mubin, mubin gitu nya. Satu Yasin itu 7 mubin. Satu apa Yasin coba? Kalau bang mubin nanti, kalau kerja mah hese. Ah, balagul mubin. Balal, apa lah balagul mubin? Ini tinggal tahun balagul mubin. Terus mubin itu, saya sudah 7 mubin. Nah, jadi caranya kita, jadi tali rapia dikirkan. Kuring ijajah nate. Asal mubin dihitungkan serat talian. Asal mubin serat. Jadi satu Yasin 7 mubin 7 buludan. 4 kali Yasin macana berarti jadi 28 bulud talian. Lamun di dia langa di lengan, lengan kanan kiri atau lamun nyari cangkeng talian di cangkeng. Mubin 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 mubin. Baca Yasinna kusorangan atau kusabai maka tali rapia gitu nah orang balik deh begitu cager dibere domba
dari domba dibawa. Pas dibawa di jalan dari ribut. Ini domba halal apa haram gitu? Domba halal apa haram? Sobatnya bingung. Enggak bisa ngalah umat ku ilmu pikir. Sebab dia kan menang maksa si ekahnya. Uring daik ya jampe tapi minta domba. Oh beres urusan domba. Nah kan cukup celah maksa ya mentana. Cukup saudara, ya emang kudu si ekahnya kudu dipaksa. Sebab di Al-Qur'an ada khudz min amwalihim tutahhiruhum wa tuzakkihim wa shalli 'alaihim. Emang perlu dipaksa, bahkan dipaksa 30%. Terus perdebatan-perdebatan sampailah ke Kanjeng Rasul. Begitu sampai ke Kanjeng Rasul, Rasul naros. Eta mah domba. Sumuhun ya Rasul, ieu domba teh riwayatna panjang. Kumaha sih? Kuring teh kan ngabiarkeun ongkos. Terus narosan paling beungar si bulan. Kuring menta, sanggeusna menta teu dibere naon. Boro-boro kadaharan cai ge teu dibere. Kuring mangkat, sanggeusna mangkat teu dilateng budak. Si oreng jalmi anu dipenta kueh tadi teh mules beuteung. Manehna kekeuh menta dijampe ceuk kuring mo. Sebab at-takabur alal mutakabir sodakotun jelma sombong di sombongan dari kuring. Nah akhirnya ke cekuring daik gak nyampe tapi dengan syarat mere domba. Cek itu siap mere domba. Nah akhirnya kuring naros ya Rasulullah, iya domba teh a halalun am haram, iya domba teh halal apa haram. Rasul tengah jawab halal, Rasul tengah jawab haram. Tapi nyarios, lamun ieu domba dipencit ama nyuhunkeun. Lamun ieu domba dipencit ama nyuhunkeun berarti nuduhkeun eta domba adalah halal. Maka aya bae di dunia ilmu hikmah osok dipaksa kita ngaluarkeun sedekah. Itu, nah dipaksa kita ngaluarkeun sedekah dasarna eta. Jadi nomor katilu, orang fakir yas'alu indal hajat fahadha ma'as shadiqin min ashabil yamin. Daek menta ketika aya kabutuh, nu kitu tetep aya di surga beserta para shadiqin. Bahkan asup deui urang ngapruk kana bab wali, atuh wali mah sangaja mentaan. Wali mah sangaja mentaan. Namun sabab lamun teu dipenta moal kaluar. Maka dina bab wali mah pakir teh teu kabagi tilu, geus we pakir pun teu penta. Ngan lain jang manehna sangaja pentaan lamun teu dipenta moal kaluar. Aya khusus para wali anu uprak-apruk mentaan nungkul sanggeusna kitu dibagi deui menta, dibagi deui menta, dibagi deui. Sebab lamun teu dipenta tetep moal kaluar. Aya khusus di jerona bapak wali khusus mentaan ngajarkeun ka jalma-jalma anu bakhil anu bedil. Sebab lamun diantep moal kaluar, maka dengan cara dipaksa dipenta. Tilu. Jadi aya tilu jalma pakir, hiji urang ulang deui. Jalma pakir tara menta dibere ditolak, nu kadua tara menta dibere diterima, nu katilu dimenta ketika aya hajat.